Saya mencium bau musuh. Sing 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 sing. Sia wani ka aing. Wah, ni aing loba senjata ta. Iya bedil ya. Sieun ku bedil aing mah. Hayu. Ayu. Iya, siap, siap, siap. Arek mana? Naon sia? Siap. Siap. Samanyaan gitu aingnya. Nyaan mah rame. Ah, atuh datang nyaan kitu tuh wani urang nyaan mah. Ulah kikituan pamali si kelepasan juri. Ini keneh menang peperangan. Hayu atuh, tapi tong nyaan. Heeh. Geus ayeuna mah ulah kikituan pamali bisi kelepasan juri. Atuh kudu kumaha? Heeh, ulah peperangan. Stop stop. Hayu tapi tong nyaan nya. Heeh, lah nyaan we da boboda mah pamali. Tapi ulah tarik teuing. Heeh. Eh, buru tong loba omong hayu buru. Hayu atuh. Eh, ini teh senjatana hiji. Tuh milih nek bedil nek pedang. Pedang we ieu ah. Heeh, menang dua. Eleh meneh oge. Ah, sia rek kamarana maneh? Ulin Bang, rek neangan manuk. Palak ta bandringna lumayan jang perang. Heeh, kelong cokotnya. Yekeun atuh sia teh bandingna jang aing ah aing nek perang. Rek nyuruh malah maneh perang. Buru nang neangan tempatna. Buru. Nah, ini pila maneh mah leutik keneh. Apa? Ih, sia mah. Atuh buru atuh buru. Cen cen cen. Kadieu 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 kadieu. Iya iya. Lain sini dah mana? Oh, jadi ka urang. Ye, mending kene kieu, maneh belah ditu perang nanya, urang di dieu. Arek mah juk ka ditu. Buru buru buru. Serang. Aing rek balik. Eh, sia rek ka mana? Buru serang. Serang. Bubar. Ah, sia. Sei sei sei. Aduh, buru buru buru. Ah, sia mah. Eh, atuh jagoan nih. Ah, sia ningakeun. Kumaha maneh teh? Cik bogana nyeri teh. Nyeri kuat aduh. Urang mah teh karasana naon ngan capek. Letik-letik tapi loba ning barudak teh. Bok, sia. Sia sadis ka aing. Ya, ya. Kasaha? Kapahan sih? Mana da eueuh. Engke peuting. Bari ngaji. Engke peuting. Orang mau ngaji. Teang gua aing. Udah pasti ulah Nyumputnya. bapak. Aing mah sorangan ge, urang mau ngaji. Tuh jeung jurik duaan. Sieun. Pan mama ge tara sieunan. Ulah urang ka bos deui aing ngahanyakal ngilu ka maraneh. Siapa urang ge sarua nyakal milu ka urang. Wah, nanya teh. Naon? Henteu, ayo. Ayo. Bandring mana ka mana? Duh, tadi kusi. Si Abdel segala mah. Kemana kan? Ieu na petak. Naon? Bandring po. Mana bandring teh ningali? Kumaha? Tah. Cepat. Oh, nu kieu segan tadi ku si Inces gini kan. Kan kurang nih cokot. Sia mah palingan urang teh neangan eueuh. Atuh. Hampura. Hampura. Cepetkeun kana Baca, beungeut. ini batuna. Kur aya hiji deui. Itu bae. Aya ngabadian manuk kurang kita dulu. Lalu kieu mah obat, teh obat nyeri untu. Tolong bantukeun. Betul. Riut di mana? Tah ka urang atuh. Saya nipu. Geus ah nyeri awak aing ku barudak. Sarua urang gini. Sarua urang mah lapar tadi nyeri beuteung. Nya panas, nya poek dih, nya lapar dih. Eh, sia caangki oge. Poek tuh. Bolototkeun cerita kieu. Eh, heueuh nih caang. Pedang. Di mana nanang? Aing kesel ka maneh tadi ningakeun. Pan sieun urang teh. Ah ya si Inces bantuan urang. Ari sia jadi nyalakeun ka aing padahal aing teh sieun meureun jagoan. Siapa gitu aing galak ya. Ari maneh ka kaseserian. Ari sia cirik lain seuri. Heueuh seuri jeung cirik teh sarua. Henteu ari sia. Heueuh henteu cek urang ge. Tinggalkeun ya tinggalkeun ke bisi bebeja ka indungna. Entong kabur atuh. Ulang pahan labu. Geus Del tong ceurik Del hampura aing kalepasan. Geus dah sok we sing tarik. Eh sia upahan sing bener. Oh, sok atuh. Geus geus sok we ceurik melanjutkeun. Oke, da bobodohan urang mah. Goblok sia mah. Siapa nyaan wae. Gitu. Takuan cenah. Temen mah kitu geuninganan. Lah maneh jara ieu. Ces, dia mana peuting arek ngaji moal? Hayu. Mana ngaji moal peuting? Hayu. Samper moal maneh. Urang mah teuing. Mana sampeun moal? Samper we. Heeh, tuh hayu ke kuduannya. Balik heula ka arah teh urang mandi yuk. Barengan. Goblok sia. Eh, GR rawan iki mandi bareng jeung si Ocen. Heeh, da urang moal bareng. Eh, GR. Ieu na Ka urang. Ces, ces, ayeuna teh malam minggu ulin, Ces. Heeh, Cen ayeuna teh malam minggu. Atuh ulin ka mana? Piraku cicing deket imah mah. Atuh ka mana deui mendingan urang samper si Abdel. Hayu atuh buru. Hayu atuh. Hayu. Ah, iya atuh bet. Lamun malam minggu teh ulin cing rek kaluar. Di imah. Kira-kira na aya mah si Abdel. Nya aya tuh piraku eueuh mah ku aing di ruang imahna. Itih, serem. Titin capek urang cantik ieu. Ayo atuh, capek ge capek ini. Titin lamun diajakan malam mingguan teh nah sok hese. Pan kamari mah ulaheun ku mama jeung ku bapak ayeuna ka dieu susulumputan. Dari hubungan kita teh direstuin teu ku mama sareng ku bapak. Duka atuh da jiga ulaheun. Eh, mana keur naon? Nya keur malam mingguan atuh urang mah da normal ti cara maneh teh jeung lalaki deui. Saha nu cing jalu deui? Ces buka ces. Tuh da aing ngabikang lain jalu atuh sia teh. Heeh. Naon eta tadi mah jiga, da eta ditutupan gian huluna kitu. Di maneh rek ka mana teh ayeuna? Sarua urang ge rek apel nya. Pan aing teh babaturan maneh. Eh, rek nang si Abdel ketang. Oh, atuh jig lah. Tong ngaganggu urang di dieu, urang keur malam mingguan. Heeh, pan urang teh tadi teh gua diusir ku maneh. Heuh, juga tuh. Heeh, ces bro. Ayo. Bogoroan. Pan arek mah deh. Abdel. Aya naon ada yang urang? Urang ulin arek mah. Ulin ka mana geus peuting eh. Atuh ka mana we sia mah buru urang ulin. Atuh urang bebejaya ka bapak urang. Pak bae teu urang ulin. Bayar udah ngora ieu permingguan. Bener ya? Heeh. Maneh mah kitu eh. Heuh atuh pan kahaja. Ayo bu. Kita urang make sapi. Mantap. Tong ke ulang balik. Ayo. Buahan abis inget ieu. Suruh keunang ini dia mah euy, patna. Heeh. Tah ulah diuk di dieu cenah. Sia mah kok ulah tapi diuk. Heeh. Ih, dikotok. Mana? Ih, sia mah goblok aing yang diuk. Mak nya malam minggu kieu nongkrong we nya. Urang jajan buru ah. Heeh, hayu urang jajan. Dea, mana daguan lah di dieu nya. Urang arek meuli jajanan heula. Kan urang mah teu boga duit. Heuh bae, ku urang di jajanan. Heeh, pangmekeun ciki nya. Heeh, ciki jaguar. Heeh. Heeh. Ayo, ces. Pagawean, dia. Hayu. Oh, tinggalkeun. Buru ah. Buru. Ah, ka mana nya? Hayang ciki nu hadiahna jam tangan. Aing lila bawa-bawa ngagawean ye. Hitungan gawe ah. Si Apya cirik moal. Bae atuh si Riki. Udah cengos nya. Heeh, cuman. Heuh lah gawean lah. Heuh lah. Tak geus ieu tuh. Ih, kamarana barudak teh asal lila aing ah. Aing ngampur balik barudak teh. Urang bawa we. Eh, jang jang jang, kadieu kadieu lah, kadieu lah. Aya naon, Mang? Ningalian barudak si Ocen teh jeung si Inces. Ih, da tadi geus baralik. Ah, manya nek jajan cenah tadi mah. Ah, ngabong tadi mah kada itu baralik. Atuh anter urang balik yuk, sieun. Ayo. Jalan mana? Dan mana we eta? Ya tuh. Yang geus teh ka dieu. Oh, heuh tuh aing keluar kieu teh. Heeh, nuhun ya. Heeh lah, heeh. Aing tinggalkeun, tingalikeun we si Ai Sukanda. Oke guys, terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa nonton lagi episode berikutnya ya guys. Fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe.